Ageng kepandang serang acara mati dongeng enteng panggeberasman. Neng Jaya sapara kanca belum rasgun hanca dongeng muka tunda carius nyambung juduna balik di Nusa Kambangan. Di dongeng karangan Bapak Tatang KS Ayuna Abunden Baranitra. Konis Bapak Tatang KS Kilit Kak Baranitra Ayuna itu mencap bagian kasih di bulan. Kasih beri kondang memang jaya nyatir pun menikmati dan ikun menikmati tampil kalian kebingahan. Karyos nyambung juduna balik di Nusa Kambangan guna bagian kasih di bulan. Dan perantosnya dia memang
si Agud dari Ngoseng. Dia kutugap karena gelas baju gura terus diuyuk seutik-seutik dapanatkan. Kutubung-kulungai manina gisnopot bahagia mana jep tak kedatan mah jarem tu. Kulungai jenis si Agud kita carita jarenggon dari yuk baju gura ati si emang itu nyarita deh. Kutubung bari melawang ke jalan ngetip rupa-rupa kendaraan pasti liber. Kalau terada lila si Agud jep berat baju gura oknanya katukan baju gura. Ayo kalau dari kemar weh, dari tukang dagang foto para ayah ibu rang, dan dia semua sebidia dagangnya teh. Si Agud dari ngarewet ke tukang baju gura. Ini ditanya rada kerung sejenikan ngarti. Kok tukang baju gura teh nanya hila. Tukang foto lu mana kan margi seur mau jalan dia teh. Kalau itu lepatnya, ya limaan, lumaksan ku agan, lu mana sih. Tani sok dia ya, apaan sok loba di dagang dia. Lewat si Agud dari menikahana. Tukang baju gura kering deh, kehilap okna jawab. Sejani huus gus ngerti. Oh, anu sok di rupina mah siang, mati ayah kan. Biasanya mah ngawitan ke jam opat kot, dan bumi kawahi. Kasih na dagangan. Kasih punu kah, kajangwan kumang mana ayah naon kan. Tukang baju gura baru terus naliknanya. Ini si Agud kiri. Hahaha, ini memang. Tunggu buka hutang kuling deh, bisa minggu cari bayar. Di sini manih na ngarep-ngarep, lantaran manih na langganan kuling. Jadi percayain mere nganyuk deh. Si Agud ngebohong, gawalus dihentik ke tukang soto. Siti saya ngemabuk jengnya Pak Soson kan aku, tak mau ada dikati ayah hari Soson mah. Ngadim kan besok, ikalan cun. Tukang baju gurung mere pemanangan. Si Agud kiri, pokoknya jawab. Ya benar, itu juga nama ngan Arista tadi nama yang salte, kere makulin jawe, jadi tera kaburu. Jadi hari manina tera dagang isuk-isuk mah, itu naon-naon, papaksa ni kudu ere kuling. Kemarin bagi jemai, si Agud beri nanti, dan kanya ngadapi tengkual kuling si jaman ni kata kuliga. Atau pok tukang baju gurunya jawab malikan. Kare naon kam ina tega, kulit tau dua siti, baju gura sebelas, tapi disamah ke batu kuling sebelas. Sekalian hitung jadi merin, baju gura 12, kulit tau apa siti. Kembalain kau ya? Agud nanya tukang baju gura kat majalah. 200 rupiah kan, tukang baju gura mentik kirim-kirim. Padahal harga ini sebenar nama tisak siti. Tapi si Agud penawar, kusiwal ngeluar kirim 200 perak. Yang dibikin ke tukang baju gura, justi tupok nyarita di kabatirnya. Ya, Malik. Si Agud ngerewet kasilinya ini direwetin malam. Ukur unggut bari nyukirkin. Di duana ngalalin pandainya jauhan tukang baju gura, ada silinya yang ngerasa penasaran. Pokoknya seneng harewo. Nah, maksudnya namakin ini deh. Ya, bener-bener digahitan ke tukang koto. Mereka seketi bukung nyarita deh. Ya, Nyai, kelantaran manisnya santuman usaha di kota. Udah lewat mengawakkan dibawakan hosel yang bahaya. Udah coba hilang wabari, kan hitung-hitung. Malalanya, lumayan sepikir. Namun ini saya bisa ikutis mawa hasil kakara orang tinggalkan. Bahwa si Agud dari pepeta. Hilainya tetap sangarti, pokoknya ngadu. Nah, mana sepikir-pikir, kalau ada gitu-gitu ngomong ke. Eh, si Balegub, ke mana yang diberi tugas. Bikin meres tukang soto yang disebutkan tadi. Dagang ngasak dipinta. Kulantaran situ, akhirnya mah yuk. Kulang balik sila. Diketutin ulang digilai, serta langsung aja dikit tadi. Kasih itu ini dimaksud kira-kira. Kemana ke harti kemana ya? Si Agud ngeret takilnya. Nihari takil unik-unikkan. Oh, ke harti ya tuh lah. Satu ibu, ayo kita mah kira tanggap eh kalakuan dewe. Nah, hei, kenapa kita kita tidak pilih kadar meres tukang soto? Nah, hei, sena, di pelototan yang ada deg-deg. Kamu hari baru di sodoran pesoma. Jangan modolan mana, hei. Kalau mungkin kejadian itu, mana kini buru-buru ngerintin pangisi wadah ini. Yang perlu bawa izin wadah-wadahnya. Kusik silingnya ibarin laka kaki, akhirnya si Agud dokir. Bagus, bagus. Kekil lagi ayah kehayang. Dengan melaksanakan itu. Tapi kada ulah wanita ini. Sebab kesalamatan diri perlu diperhatikan. Lu kurang kena bermudai. Jadilah hari ini diperhatikan. Lalu yang sama. Merasa resepi.
Terus melor ke Kusti Agung dari Regulin Pangairin. Maksudnya resmendak Olah Menggele perkara sama Gekilin kakara usahakan itu juga Sekarang beres ke Ini menuju seorang nominan itu Arina pakan dadam Sabar dirinya loba jalma saja Mengaliwat menipa balik Kendaraan rupa-rupa Sementara rumi dibaring ke seorang klaston Menigani Ojos lah Jempe Arina mah Saya belum mau turun tengah tuh Si Agud datang ke dunia Kelila randomo hari pinate Kirib Yang keluba carika kalasat yanana narang sana bebu Kelesar rebono majidui ora berdorot-dorot di bahung kuasit Ilingin bulak kina budurna Seka caturkin di jalannya si Agi jengkulinya Gestar kita imasa Yanana dari kena korsi balingan hari panda hari Malah kataliana batur reh ngatur siasat Kukun dilaksanakin ikutin Kaderes nababadaminan si Agi jengkulinya sarare Pilihan manisan juga kalau ngelamun buran hees hari kesinginya. Tangan koe gesurut kelila berai cahaya layun menghibar. Disusul kisoranu adan mandi. Kelima jeng si Agud tingkulisi karudan. Terus kalau luar ti kamar masing-masing ampir bareng. Si janu menang badam terus juana namaran beres mani dalahar. Terus ngobrol dewi baru ngadaguan putih. Mohon-mohon pasaran ngebending bud. Nampak daun tak jawab kemaha Ini tu mau dan mau awak tu Ini ngain manusia nyarita Itu nak berijab kena jelas terbuat ini Ih, kekuru oi, nanaonan kama tak mata kriba Kau pesa balati kan huri ke Serta gampang di bawah nak Lagi saya sendiri guru ni ngacu manema Kemikir tu, kanya Kau si Agud Dari itu para mitra sadaya Ini silinya suri kok nyarita Sudah mereka untuk lima obat dong, muka aja nak ulama. Kali ini mau pesawat gua, tapi ada kuaya semua ini tak. Sudah lalu, wanti isara ini nyari. Di jalan telah simpak mobil atau demo, lintang baru nyara guan putih. Kalau si Agud baru nyokot perokok sadatan, terus disingit terbun itu. Beres lah. Yuk, sedikit lah. Sampai marah tuan, lintang. Atau kecikin kuhun, ada ketumpakan lima. Kilenya dari Musa panjang watna panon melawang kaburuan. Sudah begitu sadar ngada guan putih si Agi jeng kilenya cari timbae ke kaluar. Sanggup tapi karena waktunya tak kera dua nana nari ngalkin ima. Ini, kilenya eh. Si Agi dari kaluar ke ima dikuturkan ke kilenya. Sanggup mengisi panto berala kaluar dua nana. Lintang salah senaker. Berusuh kalkan iuh kakara geluan ti liwat isa ka isi. Barang trol ka jalan gede mengaliwat lebakannya kendaraan pasir liwat. Si Agud dan silinya jarang gun limpang mapai trotoar. Di jogjon urut tadi basa jajan bajigur. Biasana lamun paso sore dinya sok loba anu dagang. Dimimiti jam 4 sore nepi ka jam 10 atawa jam 11. Kulantaran lalimpang nasal se atu kacida di jalan kacida lilana di jalan teh sabab memang etanu diseja narah datang kanu dijug-jug geus rada peuting supaya lamun ngaliwat jeung nu jajan rada carang leut sawatara waktu silinya jeung si Agud geus tarpi kanu dijug-jug tapi teu terus asup ka jongko nu dagang kalah karegeureun rada ti tukang dagang geuk dariuk sisi jalan pok si Agud nyarita Kedua nyai, kurang kudu nunggu waktu nu alus. Milih wanci nu pasti niangan mangsa nu utama. Ula gagabah jeung ula sorogoto sabab urang teh lain rek ngajago. Tapi rek usaha, jadi kasalamatan diri teh perlu pisan dina dijaga. Sarta hasil pagawean kudu diutamakeun. Tah kulantaran kitu, sok sidikeun kumane. Nah di tukang soto teh rame keneh atawa geus rada sepi? Cek si Agud bari panon molohok ka palebah tukang dagang. Didinya katempo caangku lampu. Lampu patromak dina bangku aya dua atau tilu urang jalma keur jarajan. Tilila kalaluar saurang sapi, tilila antarana saurang deui jajan. Ku si Agud jeung ku si Leunyai diawaskeun kalayan taliti. Wah rame keneh euy jeung deui rada susah yeuh. Narek nu mana nu digarap teh nya? Pira ku ari kabeh mah. Lantaran nu dagang teh opatan, cek si Leunyai bari ngareret ka si Agud.
Budi tanya canwa kanga jawab, maneh nangahulang bae mikir, bari melong kapala bahnu daragang, sanggeus radalila pok ngajawab. Ieu nyai, kulantaran lamun kabeh geus jelas moal bisa, urang kudu milih salah sahiji nupang ramena, atawa nupang lobana duitna. Tapi milih nu loba duit ge hese, da teu katempo jirimna. Hayang urang tangtukeun we nu yakin nu kudu digarap teh. Nupang kalerna kabeneran manehna rada angang tibaturna. Teu adek teuing, jadi moal buru-buru kapanggih lamun kabardeg teh mah. Da kitu rencana dewek. Kumaha karti kumaneh euy? Cik si Agud bari ngareret ka sileuh nyai. Tapi sileuh nyai can wakang ngajawab sabab harita teh aya jelema nu ngaliwat. Sanggeus nu ngaliwat jauh pok sileuh nyai ngajawab bangun dari anaker. Karti euy bener pisan lah. Dewek geus satuju tapi hanya ka loba we manusia teh ieu. Kudu aya kumaha atuh nya? Sabar nyai, sugan we sakeudeung deui geus suwung. Muara me salilana tangtuna ge jalma mah aya saatna. Tu geuning tuh. Nuduaan geus kaluar. Sigana di jero ngan karisa urang deui. Dua anjing nu dagangna, engke lamun nu saurang geus balik, urang kudu ka ditu. Cik si Agud bari tutunyu. Tetela bener ti jongko nu rek digarap aya jalma nu kaluar duaan. Terus lalumpang ngajauhan eta jongko ari sileuh nyai meni geus gararetek leungeuna. Hayang geura ngamimitian digawe lantaran geus aya saminggu manehna can usaha. Aing mah kuara rese rek mantog de nya, padahal laringan karisa hulu mah urang tarajang we gud lah. Sugana aya duitan, sakalian urang rarad burang. Cik sileuh nyai gede hate make jeung hayang nodong ka kanu jajan sagarupa. Tapi si Agud teu panujuan. Salah gede atuh, nu hiji mah can puguh hasil. Geus hayang namahan, ulah ngarawuh ku cokor sia, moal aya hasilna. Wah, rese atuh da. Menilila pisan manusia teh. Cek sileuh nyai garo-garo teu ateu. Si Agud teu nyarita deui, jep manehna mah jempe, ngan panonna we teu lesot. Tetep ngawaskeun kana jongko atuh jep sileuh nyai ge jempe. Kaayaan beuki lila beuki tiiseun, kendaraan beuki carang nu ngaliwat. Dina trotoar ge beuki langka, pilila torojo ti jero jongko. Aya nu kaluar, sileuh nyai meni sirikna teu surak pok nyarita. Tuh, sakaluar nu gelo teh, mantog sigana mah. Cek sileuh nyai bari nunjuk ka jalan. Nuka kara kaluar ti jongko, nyeh si Agud sirileutik pok nyarita bari nangtung. Ngasoh lah, mitra ngasoh. Thank you.
tuluy nyarita deui. Syukur euy. Semantog mah. Sok lah. Beres. Yuk lah ngasup. Sewaktuna si Agud bari ngarerek ka sileu Nyai. Ugu sileu Nyai meuni bungaheun pok ngajawa bari singkil leungeun ka mejana dileledkeun. Hayu lah. Urang peres we nepi ka pajetuman. Ceuk sileu Nyai bari terus limpang. Ngareneng jeung si Agud duanana ngajugjug ka jongkon keur suruh. Teu aya nu jajan malah di jalan ge harita teh geus diisin pisan. Kalayan teu loba carita sanggeus terepi nesupe arasu. Ari nu boga jongko teu ngarasa curiga pok nyarita bari darehdeh naker lantaran ngarasa bunga. Mangali ngicep bari tuang soto cep. Ceuk si Mang tukang soto bari manggut pok sileu Nyai ngajawab bari mureleng. Sok nyieun dua piring. Sing loba sakalian. Sileu Nyai ngareret ku juru panon ka si Agud. Direret Surti gancang ngajawab ku unggeut bari mesem. Moal ngajep, tukang soto nyarita semububu. Lantaran harita nu rek jajan rada teugeug jeung semugala. Gancang ngaladangan paminta sileu Nyai. Manehna nangtung nukangan ka sileu Nyai jeung si Agud. Dina kaayaan kitu sileu Nyai nyabut peso balati kalayan dina gerakan ka cida cepetna. Krep. Beuleung si Mang dipiting ku leungeun kenca, leungeun katuhun nyekel peso diantelkeun kana dada tukang soto. Pangagorongok podar sia, ngajedog. Sileu Nyai neken congo peso kana dada, pungguh we si Mang tukang soto meni calangap. Bakat ku kaget jeung reuwas boro-boro bisa ngagorok. Ngagorowok napas ge para mitra karasa meni sesek. Kesang tiis nyerolok sakujur awak, jajantung ratu meni dagdigdug beungeut katara pisan pias. Rada doi geuni murang cekelan ku dewek. Ceuk sileu Nyai bari ngarerep ka si Agud. Nu harita kesit lari klaci nu dipake wadah dui. Kabeneran di dinya aya tas leutik paranti si Mang andi mawa dui. Teu loba catur deui kerewak sakabeh duit dirawu sarta dipindahkeun kana tas leutik. Terus didedet sapinuhna malah dikuku jeung recehna. Teu aya nu nyesa. Sanggeus beres nguras eta laci. Red si Agud kana leungeun tukang soto, tetela make jam tangan. Nyeh si Agud seuri terus ngaragamang kana leungeun tukang soto. Terk, bret, jam tangan dijamret, suk diasupkeun kana saku kamejana. Pok nyarita ka sileu Nyai. Beres euy, cocokan sungkutna ngarah teu ngagero. Ceuk si Agud para mitra bari nyodorkeun ela piring ka sileu Nyai. Tapi sileu Nyai teu ngagugu kalah pok malik nitah ka si Agud. Sangat tunggu mana, ada bebari bila kadang ada datang sungut nak gula mak. Di dewe kering kadang kek beung na. Ada tengah gurubung, buru-buru. Cek sileu Nyai bari mureleng ka si Agud. Si Agud teloba de catur kalayan tetata pas ini det sungut si Mang di dedetan lap. Menisa mutut panon buria bun celik geus kitu mah hiuk cebet. Uceuli si Mang di babu ku sileu Nyai. Lengak tukang soto ngalengak kubrag namru. Kana meja tapi teu bisa ngagero da sungut dicocokan. Geus kitu mapok si Agud nyarita kalayan tenang. Beres lah, ayo buru-buru balik. Si Agud terus kaluar ti jongko. Dituturkeun ku sileu Nyai bari ngasupkeun peso kana sela-sela beubeur. Geus kitu mah kuliwed-kuliwed les duanana arasup kana gang nu poe. Si Agud jeung sileu Nyai teu wanieun mapai jalan gede lantaran bisi aya nu manggihan. Sanggeus katimang aman kakara duanana asup deui ka jalan. Reg caricing di sisi jalan, pok sileu Nyai nanya rada ngaleper, bisi aya nu nyusul. Kumaha dulu Agud? Kudu ka mana urang lumpat? Tenang we di dieu geus rada angang dinu tadi. Rada aman moal buru-buru ka susu jeung deui kabeneran aya mah sepi. Tuaya beca cikupayana Nyai. Ceuk si Agud bari nunjuk kana beca, sileu Nyai gugupay bari ngagero tarik pisan. Ca, beca. Sileu Nyai ngacungkeun leungeun, beca nu digeroan ngarti. Gancang nyampeurkeun teu lila geus tepi. Sanggeus cacarita sakeudeung sileu Nyai jeung si Agud arasup kana beca. Geleser beca maju, ke harita teh para mitra angin peuting geus mimiti karasa tiis. Teu kacaturkeun di jalanna beca geus tepi kana dijugjug, gereg beca eureun. Cerut duanana tarurun sarta ongkos dibayar ku si Agud. Geus kitu mah si Agud jeung sileu Nyai arasup kana gang nu rada poe. Ngajugjug ka imahna, teu lila geus tepi kolotrak si Agud muka konci. Berai panto muka terus duanana arasup ka imah. Cakakak si Agud seuri siga nu gelo lantaran ngarasa bunga.
Beres, eh. Harus pisan, eh, hasil hebat. Lancar bati wungkul. Haha. Kudu pake modal, iya mah. Cek si Agud bari gek diuk dina korsi. Terus nuna tas letik dina meja, ari silenya ingan ukur nyerengeh bari ngusap kesang. Gek diuk haripun si Agud terus netep kana tas letik si ganu panasaran. Wah, pujang duit mah hirup kaya kieu lah. Pokona wah, pujang, urang kayaan, duit na roba. Kakara pisan seri laun di semua duit. Bari jeung mungusaha, kayang teh nyokot untung na wungku terdek ngaluarkeun moda. Cek sileunyai bari neuteup ka si Agud barami terasa daya. Nu harita keur sarangah serenge siga nu keur bungah sareup naker. Manehna abungah campur jeung reueus boga sobat anu saha teh sarta bisa diajak babarengan dina usaha nu teu unik. Ih, mani masuk gagabah sah, aduh sebut pujang duit. Cuk yang nyihai we nyarita teh, apaan sarua we ngala duit mah. Pokona mah hasil nu penting na wungkul, perkara modal urusan sejen. Cek si Agud bari ngalaan jeket, dibalangkeun kana kursi kosong. Urang bujang duit, maneh jeung dewek teh. Silunya ngaku sorangan. Cakakak si Agud seuri. Keur duana saleuseurian tetela ngarasa bungah nu taya papadana. Sanggeus rada lila pok si Agud nyarita deui ayeuna mah tenang bae. Geus nyai. Pokona ulah seuri teuing euy, lantaran seuri nu kaleuleuwihi kembangna ceuri. Lamun ceuri kartina sedih ari sedih kembangna cilaka. Muka ditu baka dituna baka tepi kada bahaya. Mumatak seuri ulah katutuluyan. Sok buka tas, terus duitna hitung. Cek si Agud bari nunjuk kana tas nu ngagoler dina meja. Nya bener kena urang buka ku dewe. Jawab sileunya igap kana tas terus eusina diudulkeun kana meja. Puguh we mending ngabayak duit lambaran rupa-rupa. Recehan duit kencring segala aya maklum tadi dirurud kabe. Menitu aya nu disesakeun kalayan tiluba carita dekar sileunya ngitung duit. Disaksian ku si Agud bari melong pa bangun tenang. Sanggeus beres sileunya narik napas panjang pok nyarita bangun bunga. Loba we. Lumayan keur bakal 2 minggu mah cukup. Tah masalahkeun hasil pagawean. Cek sileunya bari nunjuk kana duit menumpuk. Panonetep ka si Agud nu diteuteup seuri leutik pok ngajawab bari mangut. Geun ku dewek kurang apihan, tapi tetep milik duaan euy. Lain milik sorangan sabab dewek moal hawak. Moal hayang meunang sorangan. Ringan sakadar hirup duaan mah asana teh. Teu kudu dibagi dua ngan lamun aya kahayang cukup. Ku nyarita we ka dewek, da moal burung dibere. Geun we lah hayang mah, urang teuneun heula. Cek si Agud bari ngarawu duit terus dibawa ka kamarna. Teuli lagis kaluar deui sarta gek diuk dina urut tadi bari nyarita. Kumaha nyai? Geus aya kawani bikin usaha di kota? Wah, teu kudu salembang. Sanggup dewek mah. Moal bedana tuh da jeung di kampung, komo di kota babari keur lumpat. Loba keur nyumput di kampung mah hese euy. Lantaran kudu kabur ka leuweung, numatak namahan sangsara. Di dieu mah ngeureuna, matak betah euy jeung matak senang. Keun dua hamam pasti dewek sanggup. Jawab si leunyai bangun yakin. Paroman biar marah mai atau puguh si Agud ge bunga hinaker pok nyarita deui. Oi syukurlah. Dewek percaya euy kana kawani maneh. Tadi geus katempo buktina memang teu salah ngaran leunyai teh. Boga kawani nu teu kudu diragukeun deui. Cek si Agud ngacungkeun jempol. Puguh si leunyai meuni rebeh liang irungna. Ngarasa bungah dipuji ku baturna. Atuh geus kitu mah dereduana nangarobrol sagala dicaritakeun. Utamana mah ngaguar tina perkara pengalaman tadi. Si Agud jeung si leunyai terus-terusan silih tukeuran pengalaman. Dina hal ngalakukeun kajahatan hubungan dua jalma teh beuki raket. Kitu diantarana gambaran kahirupan si leunyai di kota Bandung sanggeus paturai jeung rukala.
mulia. Sagtuna heula kaayaan si Leunyai jeung si Agud ayeuna urang caturkeun kaayaan di tukang soto. Sanggeus nu jarahat kalabur si Mang tukang soto ngajejek meja atuh borolog gomrang sababaraha mangkok jeung gelas ragrag. Terus pareupeus geus puguh kaayaan di dinya jadi ribut. Babaturanna ting araduh bakat ku kaget. Ting harenyag bari ngareret kana tempat datangna sora gero aya salah saurang nu nanya ti kajauhan. Naon gana? Kunaon amak-amakan oi? Cik salah saurang nu dagang di dinya. Ari nu sebut kana nyatana dirurud dudu duitna ku si Leunyai. Tapi manggana teu ngajawab lantaran sungut dicocokan. Tilila burudul babaturan nyalampeurkeun kabehanana aya tiluan. Ditambah ku keur jajan saurang hiji jajaka nu katempona siga ti kampung. Lantaran papakean teu pantes lamun disebut urang kota. Opat jalma ting lalango ka jero jongko manggana. Barang serogro tidinya aya nu ngagorowo. Waduh, kunaon gana? Aya nu ngagarong mana teh? Masya Allah, betul kanyawan, oi. Batur-batur tulungan, oi. Sigana ngajoprak di anak, buru-buru, oi. Cek batur na manggana. Buka telah mang ahum, puguh, oi, sarere-rare wasin. Terus maruru ka manggana nu masih kene ngagoler. Lantaran awak karasana lilis jeung nyeri sirah rieut urut ditampiling ku si Leunyai. Gap leungeun manggana dicekal ku ahum, terus dihudangkeun sarta dibantuan ku nu sejen. Gek manggana didiukeun dina bangku, terus lap piring nu dipake nyocokan sungutna dilaan. Renghap manggana narik napas panjang ku sarerea diteuteup bangun kaget, pok ahum nanya. Naon tadi teu gana? Atuh di tengah bejaan, oi. Ahum nanya bari neuteup. Manggana can ngajawab kalah marahuh semut capek. Beungeut kata rapias ari baturna nu ngaran Musa. Nyarita ka ahum bari Noel. Sina kumpul heula atuh lelembutanana euy ulah waka ditanya. Keuning ngarah tenang heula. Ulah rusuh euy da moal bener ngajawabna ge. Cek Musa bari neuteup kana beungeut gana. Heuh nya tapi satadina mah yang buru-buru nyaho dewek teh. Bisa yang ngagarong atau nodong. Ngarah buru-buru laporan kan wajib. Kitu maksud dewek teh satadina mah. Cek ahum. Bari ngareret ka Musa, ari Musa teu nyarita deui kalah malong ka manggana. Nu harita katempo siga rek nyarita teu dilapok manggana ngomong. Aduh. Cilaka euy. Duit jeung wadahna anu ngagubug euy, aduh. Puhu ceuli anu ngagebug ari sugan teh manusia nu rek jajan. Sureng teu garong kurang ajar teh, duh. Untung nyawa dewek teu digubug. Ampun teh ceuli mani baranas kieu euy. Cek manggana bari ngusapan ceuli. Geus kitu terus rarat-reret kana dagangan tetela geus ampir beak. Ari duitna kabeh leudis dibawa ku si Agud. Babaturanana harita meniting rarenjag pok ahum nanya bari Noel. Eh, ogoan garong bolot teh. Make jeung moal duit sagala rupa. Sabaraha siki manusana jeung kawana lumpatna? Kumaha deg-deganana mah? Wah, loba aduh. Dua hulu loba nama. Awakna jarang kubadag kumisna galede. Mendingan jadi jika hilang hidung. Tapi pepakaian nama garining. Ngomongna kasar jeng rebek di jika seorang muning kabiri. Nurek modar. Matana timburilak, matak soak. Hih, jika garong-garot weh sama. Sama beda dina ngomongna eh, ngan lupatnya teteng kemana tuh. Sebab dia nyaho da pukul sirah mending ubeng. Urut ditampilin pukul celi. Tak itu tadi kejadian teh. Cek ganda nerangkeun. Nu tadi kajadian ahum majeng Musa silih reret, Musa urang deui umut-umutan. Ari jajakan nu tadi cicing bae sor maju salengkah, pok nanya ka manggana siga nu ngarasa panasaran. Apunten Mang, dupi dua garong teh kumaha irungna Mang? Cik eta jajaka bari neuteup ka manggana. Kebeg manggana ngarenyag malah babaturan manggana geting polohok bangun kaget. Sabab si jajaka beteu puguh ngadonanyakeun irungna. Kumaha ari ujang naon perluna nanyakeun irungna? Manggana kalah malik nanya. Neh si jajaka seuri pok ngajawab. Gi ari mamang. Kuring teh nu keur diteangan nyatana manusia jahat tukang ngaributkeun balarea. Takulantaran kitu bisi we aya nu datang ka mamang jelema nu keur diteangan ku kuring. Ari tana irungna pisan. Kitu maksud kuring teh. Ceuk eta jajaka bari neuteup ka manggana. Atuleng manggana ngahuleng manehna mikir-mikir pijawabeun. Bari nginget-nginget jelema nu nodong ka manehna. Ngahulengna lila pisan, pok si jajaka kalah kananya siga nu panasaran pisan.
Kumaha mang? Nah katinggalin te irungna. Nah mancung atau pesek? Nah nyengcle atau cumagung jika bangkong? Ih, sana saya ujang sangaran atau orang mana jeng reka mana deh? Manggana kalah malik nanya. Siga nu ngarasa curiga, yeh nyeh si Jajaka seuri. Pok ngajawab kalayan tenang. Ih, mamang mah. Ditanya teh kalah ka ngajawab ku pertanyaan, tapi teu naon-naon kuring ngora keneh kudu ngelehan maneh ka kolot. Ngaran kuring katelah mah Indra. Asal kuring ti pakampungan, reka kota, sarta rek neangan musuh kuring ngaranna si Leunyai. Manehna teh jelema jahat, tukang babadog jeung rarampong. Ayeuna eueuh di kampung lantaran keur pada ngudag. Sigana mah lumpatna teh ka kota. Tak itu nu sabenerna mah. Numatak nanyakeun ka Mamang, sugan we jalma nu tadi nyeun kajahatan teh jelema nu keur diteangan ku kuring. Cek eta Jajaka. Mengaku ngaran Indra oreng urut babaturan Rukala jeung si Leunyai teh. Nu geus bebas tina sagala tuduhan, malah dipercaya kun wajib pikeun maluruh si Leunyai. Nyaharita geus tepi ka dinya, malah mah kaburitan nu akhirna jajan heula dina jongko tukang soto. Ari Manggana jeung baturna sakadapan mah teu aya nu nyarita. Kalah silih reret bangun kaget sanggeus rada lila pok Mang Ahum nanya ka Manggana. Manggana, nasidik kana irungna teh henteu? Sidik euy nu hiji mah cumagung jiga bangkong gudung. Nu keur nagog ari nu hiji deui mah beungeutna baregud meuni bosongot. Jiga beungeut badak, malah mah kulit beungeutna ge jiga karadak deui. Alah, kumisna baplang sangadulang, kokonda make gelang bahar segede linggis. Ngan aduh eta, matana mah teu sidik lah, ting bolotot ting sipit. Tak itu nu katempo ku kuring teh, na kumaha teh teh tujang? Ceuk Manggana. Bari neuteup ka Indra. Atuh nyeh Indra seuri, mung hanyakal waktosna kabujeng ceuk. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leuksa dina bagian ka 13. Insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka 14. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui dilujeng kantun bae permios.